Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawalar salam didoakeun cing laluna hutang-hutangna. Anu amina tarik berarti garede sorana. Aya anu jomblo henteu? Allahu Akbar. Nu jomblo cing gaduh kabogoh. Anu amin berarti teu payu. Nu hoyong nikah cing enggal nikah. Nu tos nikah cing nikah deui. Cing bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi aqulu ba'da hamdil jalali muzalliyan ala nabiyyi wal ali. Alhamdulillahilladzi qayyumis samawati wal ardin mudabbiril khalaiqi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa karim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil fatihi lima ugliqa wal khatimi lima sabaqa naziril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil adim. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Al-ayah sadaqul azim wa sadaqur rasulul karim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi ayunasranihi ayumajisanihi. Wa qala aydan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Anu ku pribados dipi hormat oge ku Allah dimuliakeun. Amin. Karsana sahibul hajat keluarga besar Bapak Jaja kali istri beserta keluarga nusanesna mugia aranjeuna cing daramang lahir batina, cing paranjang yuswana, cing barokah rumah tanggana, cing baragja dunya baragja akhiratna. Terkhusus keluarga besar Raja Linting, mudah-mudahan cing tambah sukses, tambah maju, tambah berkah dan membawa keberkahan. Para kiai, para ajengan, para ustad, para alimil ulama alladzi lam yudhkar ismuhu hafizahullahu ta'ala wal karami. Doakeun guru-guru urang sadayana cing daramang paranjang yuswana. Aparatur pemerintahan, tokoh masyarakat sepuh kesepuhan anu araya di sabundereun ieu daerah kum sadayana warga wargi kampung desa kecamatan Kabupaten Sumedang. Kumaha dararamang sadayana
Alhamdulillahirobbil. Walaupun kita sering bertemu, semoga tidak ada rasa jemu antara dirimu dan diriku, melainkan ada rasa rindu yang terpatri dalam relung kalbu antara kamu dan aku. Amin atau lain well. Halo, siap urang ngaos. Tos dai engke aya Ustad Nana. Ustad Nana insya Allah dongkapna engke jam 3:30. Pokona mah anjeunna nembe nga-WA OTW. Oh tungguan weh. Kela saat can ngaji rek nanya heula, ieu jamaah rek ningali dai nanangna, rek ningali Ustad Nana. Geus salah da tujuanana oge. Tujuan ka dieu teh hiji arek ngaj. Heup eta. Entong tujuan rek ningali dai, rek ningali ustadna da rek he bentuk nama. Naon sababna? Sabab lamun ngaji ningali nu ngajina bilih engke nalika urang geus papangi jeung jelemana. Oh iya geuningan Ustad Nana teh. Oh iya dai teh. Tungtung nama pas pisan papangi jeung anu ngajina nu teu dipikeresep ku urang, tungtung nama embung ngaji. Da ngajina teh hayang jeung Ustad Nana. Aya nu kitu. Heueuh urang. Bu, kacontohan. Coba abdi rek naros. Ari di dieu aya pangaosan rutinan. Sok seueurna siga kieu tara. Tah iya contona teh kieu. Ari Ustad jauh di daratangan, ari Ustad deukeut di arantepkeun. Aya nu kitu? Iya contohnya teh. Berarti urang mah jamaah anu GR ku Ustad jauh. Tong nyebut gelo aja. Jadi naon atuh cenah dai ari tujuan ngaji teh. Tujuan ngaji mah hayang ngalap barokah. Ari barokah teh ziyadatul khair wal manfaah, nambah-nambah kahadean jeung meunang manfaat. Ari ngaji mah boro-boro rek ningali nu ngajina, tujuan ngaji hayang bisa geus salah. Naon sababna? Lamun tujuan ngaji hayang bisa engke geus bisa embung kana ngaji. Mata hayang meunang kahadean we. Da ari ngaji mah boro-boro inditna can indit oge kakaraniat geus diganjar ku Allah. Alham komo ieu nu mere cai. Geus teh ka itu ganjaranana. Alham sok tingali heula atuh nu mere caina. Allahu Akbar kot kagempeur gitu. Ya teh rek mere cai anu murah. Sok. Nuhun. Tuh tingalikeun. Naon eta jerona? Oh nenek. Susu. Alham berarti ieu arapal panitia kadai yen da teh kurang giji. Matak mun aya ajengan kurang giji kudu dibere sumbangan susu mah kudu dikenyang hop balik deui ka mimiti aja lain nah cenah Kang Dai bet kudu nanya kitu sagala bisi salah niat engke bisi capek gawe teu ka tujuanana urang kade teh ngaji matak sinkronkeun antara mulut jeung hate teh urang hayang ngalap barokah ti ulama, ngalap barokah tina ilmu baginda Nabi, ngalap barokah dina silaturahmi. Maka lamun urang tujuanana ngalap barokah, insyaallah bukan hanya ganjaran, hampura dosa oge bakal dilungsurkeun ku Allah jeung urang sadayana. Eta aya naon menirariweuh kitu nya? Cak Odah, Cak Popon duduk ya. Kamu tidak kebagian duduk. Kalau tidak kebagian duduk, sini duduk saja sama aku. Abi mah nya sok saredi ari ningali jamaah nu teu kebagian duduk na pangajian teh. Tingalikeun Allahu Akbar ting tempat anu heureun ting bujur nu gede. Sok merenahkeun heula, da kudu merenah. Ibu, insya Allah orang di dia bakal menang ganjaran.
bakal menang hampura dosa ti Allah. Sakala deui bujeng-bujeng angkatna sate acan angkat oge tos diganjar tos dihampura dosa ku Gusti. Man intaqala liyata lamal ilman gufira lahu qabla ayatua. Cing saning jalma nu ngalengkakeun sampeana rek ka pangajian can ngalengkah tos beak sagala dosa dosana jeng jreng jreng jreng. Man kharaja fi talabul ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Cing saning jalma nu kaluar ti bumina ngalalabring ka pangajian maka eta jalma sarua jeung jihad fisabilillah dugikeun ka balik deui ka imana masing-masing ka imana masing-masing ka imana kitu. Alhamdulillah. Jadi datang ka dieu urang menang ganjaran dacan datang oge tos diampura dosa ku Gusti. Datang ka dieu urang teh jihad fisabilillah dugikeun ka urang uih deui ka bumina masing-masing. Matak nu ngaranna pangajian rek ajenganana nu jauh rek ajenganana nu deket rek ajenganana terkenal atanapi ajenganana teu terkenal inditan ka pangajian tong harare es meh loba doa karena duit wae. Nah pangajian mah loba doa aya duit mah cukup kudu ngayakeunana. Tah ieu nu ngayakeunana ieu mudah-mudahan duitna cing diganti ku Allah cing jadi tabungan di akhirat. Da ieu teh pasti make mayar dai jeung ustadna oge make amplop ya. Tapi demi Allah dai mah teu beuki amplop nu penting mah ikhlasna. Da ngaji ka dieu teh hiji rek neangan amah. Tong kitu ya. Matak pajaja jeung keluarga didoakeun duit nu dikaluarkeun jang pangajian ayeuna cing dilipat gandakeun ku Allah jadi tabungan di akhirat. Nah pasti itu duit itu seutik ce, da itu menang nyewa lain milik sorangan. Ieu tenda menang nyewa, panggung menang nyewa, sound system menang, dai jeung ustad nanana oge menang ngondang, menang nyewa. Emang kami cowok sewaan. Ayo sate acan urang ngaos urang shalawatan heula siap. Mudah-mudahan sholawat cing didugikeun ka baginda Nabiuna Muhammad. Urang cing kaloloberan syafaat mantena. Urang cing dianggeun umat mantena fi dunya wal akhirah. Khususna cing ngabarokahkeun ka murang kali anu ulang tahun. Mudah-mudahan anjeunna cing panjang yuswana. Sehat lahir batina. Gede milikna tebi balaina salamat dunia akhiratna. Berguna bagi nusa bangsa jeung agamana. Tuturkeun sadayana. Assalamu alayka. Cing kompak. Astagfirullahaladzim. Moal balik. Maksudna teh tuturkeun. Maca salam ka nabina. Lain tuturut dai, tuturut mundi. Berarti dai teh astagfirullahaladzim. Sok sadayana. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Tamprakeun pananganna. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayaji radal alamin ya uhailal ju'i wal karam
Assalamu alayka ya Rasulullah. Ya Rafi'a sya'ni wal daraji Akfata ya jiratal alami Ya uhailal judi wal karami Kekasih kita Nabi Muhammad idola kita Nabi Muhammad pemimpin kita Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad sadayana ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Ya Rafiq Assalamu alayka ya Habib Allah. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wal daraji Akfata ya jiratal alami Ya uhailal judi wal karami Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu ya Rasulullah. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu ya Habib Allah, ya Rasulullah. Bersalawat sadayana orang Sukasari. Ya Rafi'a sya'ni wal daraji Akfata ya jiratal alami Ya uhailal judi wal karami Allahumma sholli wa sallim wa barik. Man sallata alayya fa inna salatukum alayya wa inna maghfiratul lidunubikum. Cigisaan jalma nu maca shalawat ka kanjeng Nabi, maka eta jalma bakal menang kahadian jeung menang ampura ti Allah Subhanahu wa taala. Matak di mana wae urang ayana, ka mana wae urang angkatna, naon wae nu ku urang dibidamal barengan ku sholawatan. Mumbah wadah solawatannya sebaju, solawatan ngisikan beas,
sholawatan ngasuh budak sholawatan nyusuan budak sholawatan nyusuan bapana. Astagfirullahaladzim. Osok itu si bapana di susuan entong di susuan bapak nama kecuali bapana kurang gij. Allahu Akbar. Salaki kurang gij mah kudu dibere susuguhan susu wes eta mah. Budak anu kudu disusuan mah meh cisusu nu dikenyot ku eta budak barokah indungna bari sholawat. Sabab lamun indung nyusuan budak bari budakna di sholawatan maka cisusu nu dikenyot nanti eta teh dibalas ku Allah 70 barokah. Eta teh kakara dikenyot ku budakna komo lamun ku astagfirullahaladzim ku budak nu lainna astagfirullahaladzim. Mata orang dia cing resep sholawatan sakala deui cing resep tong loba teuing dangdutan tong loba teuing lobakeunana urang mah lobana astagfirullahaladzim kitu udah si bapak kamananya kot kasesale kayak gitu. Oh dagang cai doakeun isi bapak daganganna cing payu teu cukup ku amin beulian. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu sahibul hajat ngumpulkeun urang sadayana teh teu aya sanes pangdoakeun urang kalina anu danget ayeuna urang kalina teh nuju ulang ari ulang tahun teh tahun kelahiran anu berulang. Lamun ulang tahun berarti nambah usia ngurangan umur. Naon cenah ulang tahun teh nambah usia ngurangan ari usia dihitungna di mana ka mana dai usia mah dihitung nalika jelema lahir ka alam dunia dugikeun kayana eta jelema teh masih keneh hirup di alam dunia eta teh disebutna naon usia. Lamun umur hitunganana dimimiti eta jelema lahir ka alam dunia dugikeun ka eta jelema ninggalkeun alam dunia eta hitungan umur. Matak lamun ibu jeung bapak ditanya ku batur ibu ari usia sabaraha ingat-ingat usia ibu teh timimiti ibu lahir dugikeun kaena hirup di alam dunia. Lamun ibu ditanya ku batur ari umur sabaraha ibu ah teuing da umur mah urusan Gusti. Halo araya kene umur jeung usia eta teh ibarat dua mata pisau yang tidak bisa terpisahkan. Umur jeung usia anu aya dina diri urang anu dibikeun ku Allah ka urang kumaha carana cing barokah. Kumaha carana cing usia cing barokah umur cing barokah. Nu kumaha dai ari usia nu barokah? Usia nu barokah nya eta usia nu dipake ibadah. Ari umur nu barokah nu kumaha dai umur anu dipake ibad. Da geuningan cek Sayyidina Ali khairun nas pang alus-alusna jelema teh mantola umruhu eta jalma teh panjang umurna wa hasuna amaluhu alus jeung loba amalna. Wa sarunas jeung pang celaka-celakana jelema eta mantola umruhu jalma teh panjang umurna wa saa amaluhu tapi saeutik amalna. Matak lamun urang hayang jadi jalma nu beruntung maka sesa umur urang pakai ibadah. Pakai naon cenah Bu? Pakai ibadah. Dah hirup teh sementara akhirat salilana. Dah hirup di alam dunia mah pang sakedeungna meureunnan kakara borojol. Panglilana meureun 100 sampaikeun ka 120 tahun meureunna. Da urang teh akhir perjalanan hirup mah naon? Maut, betul? Coba abdi rek naros, ibu, ari ibu sieun teu ku maut. Nah, bat kudu sieun da bakal. Kullu nafsin da'iqatul
maut. Setiap manusia yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Nu kudu dipikasieun malain maut urang, tapi nalika urang maut teu mawa iman Islam, maka Allah pepeujeuh ka urang, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kade aranjeun kabeh tong maraot dina kaayaan teu mawa iman jeung Islam. Kade sesa umur teh pake ibadah. Da loba aya nu maot teh ngadadak teu mere nyaho, betul? Bahkan aya nama nu ngora oge loba nu maot teh bari nonggeng. Halo? Aya di dieu nu maot bari nonggeng tuh. Heuh maot ngadadak oco. Oco. Ari urang teh bakal orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, pan kitu. Tukang judi, modar saya mah. Tukang judi, tukang mabok, tukang ceramah, pupus, entong modar atuh ka tukang ceramah. Pak RW aya keneh. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nu ngaranna umur eueuh nu nyaho kecuali Gusti matak siapkeun diri urang, tong sampaikeun ka urang ayeuna terlena dengan urusan dunia, lupa urusan akhirat, sibuk nguruskeun harta, hari ibadah tara. Padahal dunia teh kudu dijadikeun sebagai tempat beramal, sabab akhirat tempat pembalasan. Setiap anu ku urang dilakonan di alam dunia, ku Allah bakal ditanya pertanggungjawabanana. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Engke di akhirat mulut bakal dikunci, tangan nyarita, sampean bersaksi. Pandina laguna oge genre. Akan datang hari tak ada suara dari mulut kita. Ye ye ye. Berkata tangan kita tentang apa yang dilakukannya. Berkata kaki kita kemana saja dia melangkahnya. Lain dikeprokan mikir. Halo? Maka sibukkeun leungeun urang jang beramal soleh. Sibukkeun sampean urang jang ngalengkahkeun kana kahadean. Sibukkeun harta urang dipake kana kahadean. Nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajait kanu titeulem, ngahudangkeun kanu titajong, nyaangan kanu poek, nuduhkeun kanu linglung, ngabejaan kanu poho, menerkeun kanu salah. Awur duit nadi. Nah jadi karena nyawer kieu dari ngaji tukang morong manyara rambung. Jadi anggota tubuh urang teh sibuk dipake nulungan bara bere kabat tong cap jahe mere gehe bisi kaburu mah kitu. Halo. Hei, terutama orang dina ngabangun rumah tangga ibu-ibu, loba ladang amal jang ibu-ibu, bisi salaki hese ibadah, sok ku ibu teh bere muti sapi, bisi salaki ngalalaurakeun kana sholat, waktuna sholat sare wae buru-buru ku ibu teh dibantuan hudangkeun. Tuh data areli salaki sare wae na waktuna sholat teh di banyur sia eta mah. Dibantuan hudangkeun diletak dahdirna. Lamun teu diletak dielap da geuleuh. Diusap pipina, bapak sholat heula Pak, mumpung dibere umur keneh ku Allah.
Lamun pipina diusap teu hudang wae dadana nu usap. Pak udang, Pak salat teu lah. Lamun dadana diusap teu hudang wae patuanganana usap Pak salat Pak. Lamun patuanganana diusap teu hudang wae sukuna usap. Hayang usap nu mana? Pasti hayang usap tengahna sia eta mah. Tong diusap tengahna. Dalam diusap tengahna lain si bapak nu hudang tapi adinan di sukuna usap. Lamun diusap kene sukuna teu hudang wae dina waktuna salat hareosan ceulina. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sabab salaki anu hese ibadah dina waktuna ibadah ngadon sare eta teh ciri salaki anu parah. Eta mah da kitu. Manfaatkeun umur urang teh pake ibadah. Terutama ibadah salat, da eta mah amalan anu kahid. Awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amali sholati cek Nabi. Amalan pertama kali dihisab dari setiap hamba eta teh amalan salat. Fa in saluhat qad aflaha wa anjaha. Lamun salatna alus bari bener maka beruntung sukses jeung salamat eta jelema dunia akhiratna. Wa in fasadat wa qad khaba wa khasyara. Tapi lamun salatna teu bener maka cilaka jeung rugi eta jelema dunia akhiratna. Naudzubillahi min matak jelema salamet jeung cilakana di alam dunia kumaha salatna. Cintari kumaha matak waktuna salat cintari waktuna salat keur nonton TV na paehan keur ngadae ke radio na paehan keur ngasubudak-budakna ajak tong dipaehan atuh ece sakitu hese nyieuna si eta mah. Terutama kade wahai indung jeung bapak perhatikeun barudak teh salatna tong sabekeun ka ariteun hirup hayang salamet di akhirat, ariteun hayang boga budak nu soleh, ari nitah salat tara ka budakna, boro-boro nitah da manehna oge tara. Aya kolot nu kitu. Di mana diukna? Tong sampaikeun ka urang hayang boga budak salamet, soleh jeung solehah, ari urangna tara nitah ka budakna, boro-boro nitah urangna oge tara. Naudzubillahi min kade. Allah berfirman, wal yashalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Hei indung bapak tong ngarantep ka barudak-barudak urang dina kaayaan lemah. Kalimat lemah di dieu dina tafsir Jalalain karangan Syekh Imam Ahmad Jalaluddin Al-Ma'ali sareng As-Suyuti. Kalimat lemah di dieu teh kade kolot tong ngantep ka budak dina kaayaan lemah akidah. Lemah naon cenah? Muatan akidah barudak urang teh ku salat supaya budak urang teh tepi ka Allah, supaya hirup dunia akhiratna salamet. Tong sabekeun ka ayeuna giliran budak geus teu sesuai jeung harapan urang akhirna kecewe. Geus gede urang ngarekan eta budak da keur leutikna tara dititah salat. Urang kecewa geus budak gede dugikeun ka urang oge hilang ingatan. Hai di dinya meuni baong-baong teuing anak saha sih? Nyaho anak urang. Aya nu kitu? Tuh da aya wae atuh. Lamun urang hayang boga budak anu soleh, hayang salamet di dunia jeung di akhirat, sok ajarkeun budak teh salat. Ah cenah dai kurang kumaha nitah manitah, tapi anger we barudak ayeuna mah geuning di kuping ku ceulik atuh kaluarna ceulik kenca. Da barudak ayeuna mah bu teu cukup diomongan. Da lamun diomongan hungkul barudak ayeuna mah nganggap radio butut ka urang teh. Jadi kudu kumaha atuh ayeuna mamataan budak dicontohan. Sakali deui budak bakal ngikuti naon nu dilakukeun ku indung bapana. Tong ukur nitah kolotna kudu garatol kana salat. Amin atuh. Tapi insya Allah ieu mah kolot-kolot ahli salat sadayana. Oh ieu mah ibu-ibu anu sarolehah. Ieu mah
calon bidadari surga. Turun di goa. Komo boga budak awew. Ade Pak Jaja. Ieu budak nu ulang tahun teh awewe. Nabi teh ngawanti-wanti ka awewe teh. Kade awewe teh kudu saralamet. Bahkan nu dititipkeun ku Nabi teh awewe. An-nisa ibadul bilad. Wanita adalah tiang punggung negara. Wanita adalah ujung tombak kemajuan negara. Wanita adalah ujung tombak kemajuan bangsa dan agama. Tanpa wanita dunia ini hampa. Tanpa wanita laki-laki kesepian. Betul tidak wanita? Aduh asa pangmunangkeun. Matakna wae lalaki jangan kau bermain dusta dengan wanita. Wanita bukan untuk didustai, wanita bukan untuk dibohongi, tapi wanita untuk disayangi dan dimengerti. Betul tidak wanita? Aduh, meni asa pangmunangkeun. Emang sok kabobodo teh lalaki unggul ka awewe, awewe ge sok kabobodo ka lalaki. Wanita itu kadang bisa datang bulan, tapi dia juga bukan hanya bisa datang, tapi bisa menghilang dan meninggalkan. Sok ku abi rek dibuktikan, ibu dibere sisihan kotor ku salaki dina jero sakuna teh duitan 50.000. Ku ibu teh dibalanyakeun we, peke salaki nanyakeun, "Mama manggian duit 50.000 dina saku celana bapak kamari?" Jawabanana geuning eta ngabohong. Awewe tah. Awewe mah hurufna oge aya sabriji. A W. Aya sabriji huruf awewe? A W E. A, geus tong dibahas. A, auntah, awewe mah naon? Auntah teh naon? Boros. Allahu Akbar, nyamuli secara manual, nyamuli secara online cek eta mah. Paketnya geus lain ka hiji toko online, leuwih ti hiji. Allahu Akbar, COD-an ka Lazada, COD-an ka Shopee, check out dina Tikotok. Awewe tanpa memikirkan kondisi keuangan salah. Aya nu kitu. Urang. Duit beak nganyuk ngahutang ka bank emok. Tanpa bebeja ka salak. Giliran mayar mah anger ku duit atuh tuh udah tebalik awewe mah. Mayar hutang ke bank emok ku salaki ku duit ari mayar hutang ke bank emok da moal daikeun bank emok na oge ku salaki urang mun salaki teh kasep imah hideung bari petot awewe mah kitu boros. W nu kadua aya huruf W wanian. Wah kalalaki popolotot sosorongot mun geus molotot teh Gusti nu agung kalaluar sakabeh-kabehna bari buuk acak-acakan kutu muruluk tali kutang pegat kelek bau bekok gede ciduh malah luncrat tutunjuk ka salaki teh komo mun salakina teh boga duit ira hadinya boga duitna jadinya mah rek duit rek beungeut garing sarua cing sadar atuh da pamajikan teh loba kabutuhan tialikeun beungeut di dieu garing da teu pangmeulikeun bedak ku di dinya. Salaki teh bisa ngomong na curug pamajikanana asup kana liang irung salaki. Wanian awe aya mah kitu. Teu aya nu kitu di dieu teh aya. Teu aya nu ngaku. Aya huruf nu katilu E. E teh naon? Elodan. Harare. Aya nu kitu? Tuh da aya wae sia eta. Dititah ku salaki hararese. Lamun can aya duit mah moal ngalakukeun. Aya nu kitu. Tah eta teh pamajikan nu kudu dicekelan supaya teu ilit ka ditu ka dieu. Nu paling cilaka nyaeta awewe anu dititah nitah deui. Mama pamowakeun kolor bapak rek salat, tuh cokot sorangan atau lombong. Salaki nyokot kolor na tolombong, habisan dipake salat gagaro da merang. Da tolombongna urut moe pare. Mata kade lamun dititah ku salaki teh tong hararese komo mun salaki rek salat asongkeun ko
Tuluy aya huruf nu berikutna, aya huruf naon? A, W, E, W. Waduh. Awe mah gede bo. Bebejana arek ngaji, padahal mah arek balan. Aya nu kitu? Amit-amit. Gusti nu agung. Bebejana mesen paket teh saprodak ieu mah Gusti leuwih ti 5 prodakna. Dugikeun ka paket teh datang teh tiap waktu atuh. Bari salaki mah bingung kumaha mayarna. Lain seuri cek mikir cek. Tong kitu wae da karunya salaki. Tingali duit salaki teh boga atana henteu. Katinggalina dina naon dai dina kopeahna dengek atana henteu. Mun salaki kopeahna dengek berarti keur boga duit ece. Tong wani-wani mesen paket mun salaki kopeahna ada salaki abi mah pedit tai cenah mata geus saya mending ceodean bae antepkeun rek dibayar rek henteu antepkeun cenah mikir aya salaki nu pedit astagfirullahalazim tong kitu salaki teh kudu bager entong ped komunitas we geulis ka pamajikan hari pangbelikeun bedak tara mere baju henteu ngamodalan tara aya salaki nu kitu tah eta teh ciri salaki anu egois edan salaki nyebut edan gelo kade bapak-bapak tong perditnya da aya mah kerusum bapak-bapak teh meuni hitungan pisan ka pamajikan teh nya saking peditna nandeun duit oge dina kok pan keur ngobrolkeun kopeana jadi kada kolot. Sapedit berita salaki moal mungkin neun duit dina kolor. Sabab duitnya bakal merang ece. Jeung kabayang mun salaki neun duitna kolor. Allahu Akbar. Palebah budakna minta duit lain duit itu kacokot. Ibu bapak kaum muslimin. Huruf anu terakhir aya huruf epesan epes mer di papatahan ngadon ceu aya nu kitu tuh da aya wae atuh kitu da awe mah pe omongeun wae cenah dai nya heuh da awe mah kitu di papatahan ceurik di papatah teu di papatahan ngalunya awewe eta. Da ku Allah diciptakeun tulang rusuk, ari tulang rusuk teh bengkok. Matak awe mah kararieu tah. Matak ayana salaki teh supaya ngaluruskeun eta awe nu bengkok. Dina ngaluruskeun tong kasar-kasar da tulang rusuk teh tulang anu paling halus. Matak lalaki ka awe kudu halus-halus. Da awe mah makhluk. Berarti abdi teh ngaji di hadapan makhluk. Berarti ieu teh nu ulang tahun oge makhluk. Ada awewe. Da ieu mah nu panggung makhluk kasar. Kunta, kuntuma, kuntum, kunti tah. Mak teh kunti mak. Makanya wahai laki-laki jangan kau kasari wanita ya. Kalau wanita menangis tong sabikeun ka dicarekan. Eukeur mah awewe teh ceurik sedih dicarekan ku lalakina. Ku salakina atuh beuki sedih. Oh da melongna oge atuh dai cenah kaluman. Bapak-bapak lalaki dengekeun. Wanita menangis bukan berarti dia bersedih. Wanita menangis dia butuh perhatian dan pelukan hangat dari suaminya. Betul tidak Bu? Aduh asa pangmunangkeun. Ari ceurik we mah kaluman we melongna oge. Coba huruf awewe teh nu kahiji naon? Aunta. Nu kadua wanian, nu katilu elodan hararese, nu kaopat wadul, nu kalima epes maer. Ieu nu ulang tahun teh awewe mata kudu hati. Sahabat naros ka Kanjeng Nabi, wahai Nabiullah, siapa orang tua yang akan masuk ke dalam surga? Orang tua yang punya anak perempuan. Siapa orang tua yang akan masuk neraka? Orang tua yang akan
masuk neraka adalah orang tua yang punya anak perempuan. Sahabat ngerung, ya Rasul, maksudna kumaha? Orang tua bakal asup ka surga. Lamun eta orang tua nu boga anak awewe bisa ngajadikeun budak awewena solehah. Orang tua asup ka neraka, di mana eta orang tua teu bisa ngajadikeun budak awewena jadi budak awewe solehah. Mata kade prestasi orang tua dina kahirupan di alam dunia lain ditingali kulobana harta, lain ditingali kuluhurna jabatan, tapi suksesna jeung prestasina orang tua nalika eta orang tua boga budak nu soleh jeung solehah. Matak jadikeun barudak teh soleh solehah. Amin atuh Bu. Ibu hoyong teh boga budak nu soleh solehah. Ari ibuna soleh tuh. Nyebut soleh rumah salah, nyebut salah sakapung soleh. Jadi we solah. Kade soleh jeung solehahna budak teh kumaha soleh solehahna indung bapana. Buah mah moal jauh ragrag tina tangkalna. Kalakuan jeung ibadahna budak moal jauh tina kalakuan jeung ibadah kolotna. Mata kolot teh kudu jadi uswah, kudu jadi toladan jang barudak-barudakna. Sok kumaha carana urang boga budak nu soleh, ti mimiti nyieuna cing tartib tong rurusuhan. Rek nyieun budak teh maca sholawat heula, salat heula, maca Al-Qur'an heula. Maca surat Yasin, surat Maryam, surat Yusuf, surat Luqman. Tuh, dah si eta mah kitu ngajawabna teh. Kaburu tunduh. Cing talartib ari rek nyieun budak teh. Cuma asup ka kamar tulakan pantau paruman lampu atuh budak teh belag begi dong. Tuluy keur hamil, lobakeun sedekah terutama ka ustad. Da ustad teh butuh dukungan. Duit mah pasti butuh, da ngaranna ge ustad. Pan ustad teh singkatan ustad usaha tara anak deres. Da ustad mah duitna di ATM artos tinu maot. Mata ustad mah nguping nu maot teh atoh. Sabab bakal menang duit. Mata orang dia mun hoyong mere duit ka ustad, orang dia kudu loba anu mere anu mah. Bere ustad teh. Sabab ustad teh berehan. Komo nu hamil lobakeun mere ka ustad. Pangarsa abdi nuju ka kandungan bil barkah ieu murang kali cing sehat bari salamet anu lahirna nu ngalahirkeunana. Ieu pangarsa kanggo pangarsa. Kitu keur hamil teh. Amin atuh. Keur hamil tong loba ngomongkeun batur. Keur hamil ningali nu gendut, ulu eta deureum ngaliwat, entong. Ningali nu hidung, ulu eta bujur katel ngaliwat, entong. Pamali disebut eta. Matak cengkolot baheula mun keur hamil tong sacarios-cariosna. Kudu loba amit. Komo geus karasa 8 bulan. Nya keur pembukaan hiji pembukaan 2 lobakeun salamun qaula mirabbirohim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Palabah dibawa ka puskesmas. Tuluy urang teh ngadangukeun cariosan bidan. Rek naon ngadangkap ece. Ngadangukeun heula cariosan bidan. Tuluy geus pembukaan 5, pembukaan 6 urang teh naik kana ranjang. Tuluy pembukaan 7 baru urang ngadangukeun heula cariosan salaki teh ka ngadangkap. Lah kumaha ieu teh? Kan oge pembukaan 7. Pembukaan 8, pembukaan 8. Pembukaan 10 tuluy ngaheuj. Keur ngaheujeun cing areling Allahu Akbar. Lain ngaheujeun teh teu pararuguh ngomong teh. Wow. Bari nyekek salaki. Budak lahir salaki paeh kan riweuh. Cing areling Allahu Akbar. Gitu. Bidan oge tong rariweuh ari keur ngabantuan ngalahirkeun teh. Paraji tah bisi aya keneh di dieu paraji. Cing areling ka Allah supaya budakna soleh teh. Bantuan eta nu ngalahirkeun teh ku kalimat thayyibah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Sok ngarehab ibu heujeunkeun takbir. Itu paraji teh. Ya mah Allah ibu sok burukeun.
hejenkeun ibukna geus ketingali bukna ge meuni gomplok sok hejenkeun ibukna meuni hideung ieu mah lain budak atuh geuning ibu bapak kaum muslimin mata keur ngalair teh cing areling da barudak urang teh keluar dina lingkungan rahim urang mata kumaha carana urang boga budak geus salat lain tong sabekeun ka teu areling urang teh kudu loba eling halo araya kene mudah-mudahan barudak urang macing saroleha amin ya Allah ya Rabbal teraskeun tuh tos sajam alah sajam deui sia 2 jam deui 3 jam deui ai ustad dina iraha naik na atuh masih semangat tepuk semangat saya tepuk semangat kan tepuk pramuka saya tepuk semangat atau emang telah lulus di Pak Udam bawa tepuk semangat tuh tinggali walaupun geus nini oke semangat gitu eta biasa pangeus biasa nganterkeun inju ka PAUD pan ayeuna mah nini teh geuningan lalayo teh jeung inju teh bahkan anu mah sakelas di TKO ge da indung bapana mah kan gawe nu nganterkeun ka sakolana mah da aki jeung ninina nyaranyi eta teh balon ku ada 5 palebah balon hijau meledak incu nu atoh nini nu sakarat ibu bapak kamu sering lanjut nu kadua tinggal sadayana budak salianti tong diantep dina lemah akidah ajarkeun budak teh salat lobakeun cenah eling ka Allah nu kadua ibu bapak perhatikeun barudak teh akhlak-akhlakna tingali barudak akhlakna Allahu Akbar Karim kadang barudak ayeuna sudah kehilangan identitasna sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlakna jauh tina akhlak baginda Nabi manehanana geus kabawa arus globalisasi geus kajebak westernisasi tingalikeun mere cai deui sagede kieu nitah ngaji nitah kembung atuh teh barudak ayeuna kajebak ku budaya barat bahkan cek orang dia mah geuningan aya sloganana buuk di beureman beungeut di bodasan ari beuheung irung di piercing otak miring ceuli di tinik calana tibalik loket di rantean modal di tengah kebon aya nu kajebak ku bobogohan pandang-pandangan pegang-pegangan peluk-pelukan akhirnya ngapa-ngapa tulu es cendol di kalapaan beung aja nol Allah bapak bahkan barudak ayeuna kajebak ku narkoba Allahu Akbar Karim akhirnya sekolahnya tidak lulus harapannya menjadi pupus wajahnya tidak mulus rambutnya kayak pohon kaktus kalau bicara suka jayus cascis cus keluar rumah berjalan kagak becus akhirnya tertabrak bus saha anu kecewa anger indung bab mata kade bu perhatikeun barudak akhlak-akhlakna urang gurunya jeung saha budak urang teh gaulna ka mana budak teh gaulna tong sabekeun ka urang nu jadi kolot memberikan kepercayaan 100% begitu saja urang boga kewajiban nalingakeun ka barudak urang da urang teh bakal ditanya ku Allah di akhirat tentang barudak urang hirupna di alam dunia tentang ibadah barudak urang nalika hirup di alam dunia tong sabekeun ka acuh tak acuh tong sabekeun ka urang teh teu hayang nyaho lamun budak gaulna di tempat nu alus dukung doakeun ku urang nu jadi kolotna lamun barudak urang gaul jeung jalma nu saroleh dukung doakeun barudak urang
tapi lamun barudak urang gaulna di tempat nu salah, gaul jeung jelema-jelema nu salah, carek tong diantep keun. Insya Bu, mana suara ibu-ibu? Ibu, sieun teh ningali kalakuan barudak ayeuna? Sieun. Bukan hanya tingkah lakuna ucap lampahna oge geuning Allahu Akbar. Nah, barudak urang bet bisa siga kitu. Kadang barudak urang teh Bu ningali urang eta teh. Kade. Nah, barudak urang bet kasar nyariosna. Kadang ningali inung bapana, ngupingkeun inung bapana cariosanana osok kasar. Barudak urang sok pasea wae da kolotna oge sok pasea. Aya nu kitu. Tuh da aya wae. Kade tong pasea di hareupeun budak. Dugikeun ka budak jadi penonton. Allahu Akbar. Apa yang mereka lihat ku barudak ayeuna dilakukeun. Apa yang mereka dengar ku barudak ayeuna direkam. Mata kade ibu bapak kaum muslimin tong sacarios-cariosna bisi naon? Bisi barudak teh nurutan cariosan urang. Coba ibu araya, ibu osok nyarekan caroge. Allahu Akbar. Atak salaki loba nu baregang geuningannya. Karo rang giji dari cara rekan wae ku pamajikan teh. Mana barudak ari kamu keur naon atuh eta teh? Dia tadi ieu teh budak teh ulin di dieu anak saya. Kamu bet ulin di dinya. Kumaha lamun ieu panggung ngagubrak tuluy kamu beye sia. Budak anak saya teh nya. Bae antepkeun ah. Oh anak ustad oh. Itu udah anak ustad mah pi omongeun wae. Ibu araya kene. Karek tipe mana bete ngaji teh? Tong pasea di hareupeun. Komo mun pamajikan nyarekan wae salah. Sajabina eta teh dicontohan ku budak. Eta teh doraka jeung pamajikan mah. Sia. Pamajikan nu asup ka neraka teh aya 3. Hiji anu teu sopan ka salaki. Hartina teh anu sok nyarekan wae tunjuk-tunjuk. Nu kadua nu tara ngagugu kana caritaan salaki. Nu katilu nu tara bebeja init-initan ka salaki. Sia. Aya nu kitu. Oh kabeh cenah dai eta. Aya di dieu sok nyarekan salaki. Nu teu sopan ka salaki. Aya di dieu teu ngagugu kana cariosan caroge. Aya di dieu tara bebeja init-initan ka salaki. Init-initan ka korsel. Allahu Akbar. Ari make legging nu merecet. Ari bujur gede. Leggingna teh warna koneng gambar SpongeBob. Lempang digutak-gitak dah hayang katingali seksi. Lebah tarik teuing ngagitakna berewek soek amit-amit. Di tukang aya ustadnya, ustad oge resep kana bubur. Astagfirullahaladzim. Tak eta teh dipelong ibu barudak. Mata kudu kumaha atuh? Kacaroge cing sopan dari mulai nyarios. My darling honey bunny sweetie. Biarkan orang berkata apa tentang dirimu, yang penting aku akan selalu cinta dan sayang padamu. Walaupun cek batur bapak teh hideung, tapi dia hareupeun mama memang heueuh bapak. Tapi bapak mah hideung ge hideung cikopi di ical di parapatan, hideung ge bapak mah hideung nyari ditinggal kokolebatan. Oh bapak. Kitu ibu-ibu osok kitu kacaroge. Tuh datarat. Rek saropan kumaha barudak da urang mah tarang muji ka salaki teh. Bisa nangan ngahina. Bapak eta beungeut rek kitu wae. Da batur mah meuni karasep bari garagah. Nari bapak meuni wah pulunganeun. Allahu Akbar. Panggil dengan panggilan yang terbaik. Mun bisa mah maraca puisi. Bapak jalan-jalan ke pasar membeli layang-layang. Cinta mamah tak akan pernah pudar. Kasih sayang mamah tak akan pernah hilang. Kitu. Osok tara sok bubar ayeuna kitu, bubar pengajian ayeuna balik ka imah tepungan salaki. Oh bapak sakasep-kasepna dai jeung ustadna moal ngelehkeun ka kasepan bapak. Oh bapak cek si bapakna mama balik ngaji jadi gelo cenah. Tuluy pamajikan teh kudu ngagugu karena parentah caro. Tuluy kudu bebeja mun rek indit-indit
gitu. Cokot leungeun salaki teh cium leungeunna. Tuluy simpen dina mun-munan urang bari menta hambura. Bapak hamburanya mama, bapak mama rek idit ka pasar. Mudah-mudahan lengkas sampean mama kepat dua pandangan mama cing menang barokah ti Allah. Hampura bapak mama. Mama sok nyokot duit bapak teh bebeja. Gede eta teh ganjaranna teh. Ditingali ku budak teh, aluh si mamah meuni sae nyarios. Si mamah meuni sopan kasih bapak. Gitu jadi kolot teh cing jadi contoh anu hade. Salaki cicing buru-buru asongan susu. Pak teu lah ieu aya susu. Sok bapak. Ras bapak mangga mama. Da ieu oge anteh. Ya bapak jang bapak sok atuh bapak. Teras bapak mangga mama. Cek si bapak teh mama ieu teh susu jeung teh hungkul mana atuh opieunana. Contoh asongkeun opieun. Kitu opieun mah asongkeun we diri urang. Bapak kusabab opieun mah engke dibungkuskeun ayeuna mah nu aya we atuh. Bikeun diri mama ka bapak gitu. Tiap poe teh cing alus kacaroge meh jadi naon? Meh jadi contohun induk barudak urang. Insya Allah. Tapi dah insya Allah ieu mah ibu-ibu sarolehah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu katilu budak nu soleh teh teu leupas dina doa nu jadi indung bapak. Akidah kuat ku salat, akhlak alus ku dicontohan kudu jadi indung bapana. Tapi kade tong poho ngadoakeun barudak. Da doa kolot mah nepi langsung ka Allah tanpa aya jarak antara manehna jeung Gusti Allah. Kumaha doana? Rabbi habli minas. Doakeun barudak teh Bu. Teu bisa dai cenah ku bahasa Arab mah, ku bahasa Sunda bae. Allah mah Maha mengetahui berbagai bahasa. Sok ku bahasa sorangan. Gusti jadikeun ieu budak teh cing jadi budak anu soleh, cing jadi budak anu sukses, cing jadi budak anu ngabakti, cing jadi budak anu kabanggaan kolot, cing jadi dan lain sebagainya. Naon sababna? Ari ucapan kolot mah boro-boro doana ucapanana oge jadi doa. Saucap nyata, saceduh metu saucap nyata. Mata kade tong bohong ngadoakeun ka barudak urang. Da boro-boro ngadoakeun barudak, ngadoakeun keluarga oge, bukan hanya budak urang. Salaki urang didoakeun gawena, salaki urang didoakeun kahirupanana. Eta teh bakal ngarubah jadi kahadean jang urang. Amin atuh. Dikabul eta teh dai, dikabul. Geuning abi ngadoa wae anger budak teh kitu wae. Berarti doa abi teh dikabul. Lain henteu tapi acan. Da ari ngadoa mah kudu dibarengan ku kasabaran. Naon sabab? Sabab sabar nu ngajadikeun urang tepi ka Allah. Dikabulkeun doa teh ku sabar. Ari dikabulkeun mah pasti da Allah mah bakal. Syaratna kudu ngadoa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Lamun aya nu nanyakeun ka kami ya Muhammad bejakeun kami teh deukeut. Lamun maranehanana ngadoa ka kami doa-doa maranehanana dikabulkeun ku kami. Lamun maranehanana iman ka kami hirupna bener maka maranehna bakal meunang keberuntungan, bakal meunang kebahagiaan, keselamatan dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Mata tong poho ngadoakeun budak. Tuluy barengan ku kasabar. Tos doa anu kuat, tos sabar nu dilakukeun, maka lobakeun menta hambura ka indung bisi da kolot oge anu curhat ka pribados Kang Dai, amalan-amalan Kang Dai tos diamalkeun, ngadoa mah tiap waktu, sabar mah tiap saat. Ngana budak teh kitu wae. Ku abdi ditanya ari ibu jeung bapak orang tua araya keneh, aya osok menta hampura langka da jauh. Apan boga HP, tara tah ieu meureun anu can dikabul doa ibu ka Allah jang budak teh. Boa-boa masih kene boga kasalahan ka indung bapa.
matak lobakeun menta hambura ka kolot. Mamah bapak budak abdi teh kurang kumaha ieu teh didoakeun mak didoakeun abdi mah sabar nyang hareupanana tapi anger kieu wae bilih abdi kapungkur ngagaduhan kelepatan ka bapak sareng ka mama nyuhunkeun dihapunten kitu tugas urang mah amin atuh insya kumaha cenah Kang lamun kolot abdi geus maot datangan pa kuburanana doakeun kolot-kolot urang nu geus teu araya minimal malam Jumat doakeun kolot-kolot urang teh naon sabab malam Jumat mah kolot-kolot urang teh sok ngadatangan imah urang tuluy eta kolot urang ningali kondisi keluargana apakah barudak-barudakna sok ngadaroakeun atana pitara apakah barudak-barudakna sok maraca Al-Qur'an dikirimkeun ka manehna lamun eta kolot ningali barudakna keur ngadaroakeun keur maraca Al-Qur'an jang maranehanana eta kolot bungahna luar biasa tapi lamun kolot urang asup ka jero imah ningali budak-budakna lain ngadaroakeun lain maraca Al-Qur'an dikirimkan nu jadi kolot-kolotna ngadon ningali sineron ngadon ningali Yusuf ngadon jejeretean di hareupeun ti kotok maka eta kolot urang nu malam Jumat datang ka imah urang teh balik kanan indit ka kuburanana ningali kondisi kuburanana lamun kuburanana eueuh nu ngurus sedih eta kolot urang tapi lamun kuburanana aya nu ngurus bunga eta kolot urang akhirna kolot urang angkat deui ka alam ruh ibu bapak kaum muslimin kade tong sabikeun kamu pohokeun indung bapak urang indung bapak urang teh melong ka urang teh nu ditingali ku kolot urang nu geus teu araya teh ieu teh nyaon ibu kondisi urang keur kieu urang keur ngaji siga kieu kolot urang teh nyarahun matak tong sabikeun ka mopohokeun kolot urang halo araya kene aya carita baginda Nabi jalan-jalan ke alam barzah di alam barzah patepang jeung bapak-bapak ditaros ku eta kanjeng Nabi wae bapak nah ari anjeun beut menang kanikmatan kieu di alam barzah teh boga amalan naon ari anjeun cek eta si bapak amalan abdi mah teu sae-sae teuing ya Rasul ngan abdi boga budak anu soleh abdi mah boga budak anu rajin ibadah saha atuh budak anjeun teh wae bapak disebatkeun murang kalina akhirna pas pisan Rasulullah gugah kaesokan harina kaenginganana ku Rasulullah ditepangan eta budak ditaros ku Rasulullah ka eta budak wae anakku semalam aku mimpi dengan ayahmu eta budak nanya kumaha kondisi kolot abdi ya Rasulullah justru abdi datang teh ka dieu rek nanyakeun anjeun boga amalan naon jang bapak anjeun da geuning katingali ku kami dina impian bapak anjeun teh menang saweran meni loba dugikeun ka teu kawadahan nah ieu teh jadi aya saweran kieu keur nyarita teh halo araya kene karek TV mana bieu teh ngaji teh jadi kanjeng Nabi teh naros ka budak yen budakna teh boga amalan naon sehingga bapana menang kanikmatan ti Gusti Allah di alam bar cek eta budak kumaha jawabanana ya Rasulullah amalan abdi mah teu aya sanes setiap abdi beramal soleh rek salat rek ngaji rek maca Al-Qur'an setiap eta amalan abdi ku abdi dikirimkeun ka hadeanana ka bapak abdi nu aya di alam kubur subhan matak ibu lamun keur ngaji lamun keur salat lamun keur maca Al-Qur'an tong poho ka kolot nu tos teu aya sakali deui kitu mun urang rek ngaji teh Gusti abdi rek ngaji mudah-mudahan ieu niat abdi rek ngaji kahadeanana bukan jang abdi unggul tapi jang kolot abdi nu aya di alam barzah nepi eta teh urang sedekah Gusti abdi rek mere kahadean ka batur anu ngabutuhkeun mugia ieu kahadean abdi cing lungsur ka abdi ganjaranana oge ka kolot abdi nu tos teu aya bakal eta teh nepi percaya henteu dijawab percaya henteu kade bisa anu teu percaya ganjaran nepi ka nu geus maot lamun teu percaya sok cobaan heula ibu maot
kayak ku abdi dikiriman doa nepi atau nepi henteu da cek abdi mah nepi da abdi mah tukang ngadoakeun nu maot dugikeun ka abdi mah tukang tawasulan tukang jarah abdi yakin setiap doa-doa abdi dikabul setiap doa-doa abdi nepi ka jelema anu maot naon sababna sabab doa abdi terbalik deui ka abdi gitu sugan abdi ngadoakeun nu maot Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu eta doa eta balik deui hampura dai ieu abdi doa nu bieu nu dikirim ku dai teu kitu teu balik deui berarti bener nepi komo ka kolot urang mudah-mudahan ieu pangajian cing jadi doa jang kolot jang budak tinu jadi kolotna jang budak tinu jadi jamaahna nu are di dieu amin ya Allah ya rabbal doakeun ieu budak nu ulang tahun cing sehat lahir batina cing panjang umurna cing tabi balaina cing salamat dunia akhiratna berguna bagi nusa bangsa jeung agamana hormat tilawah kana janten ibu ramana taat jeung patuh turut ka Allah jeung ka Rasulna umumna budak-budak urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin ieu teh namina teh budak teh naon ngaranna teh euy Raina Az-Zahra Raina eta Raina Az-Zahra Raina teh Rai teh hartina teh raja lamun pakena awewe jadi ratu Raina teh hartina teh ratu Az-Zahra hartina teh yang bersih yang bening yang suci yang beruntung yang kaya dan raya amin atuh nya mudah-mudahan ieu budak ngaran oge alus sing jadi doa anu alus gitu dari ngaran mah doa bu mata ngaranan budak teh cing alus ieu Raina Az-Zahra yang boga budak lahir asar terus ieu poe rebo lahirna teh indungna badana Jumat diaranan Sarboah lahir subuh poe Ahad jam 5 diaranan Zuhadma nah naonan gitu komo enak mah ngaran budak teh perpaduan ngaran kolot ngaran bapana Abbas ngaran indungna Kokom budakna anger we jelema mah itu baskom mata ngaranan budak teh cing alus nama adalah doa mudah-mudahan ibu budak cing jadi ratu anu membersihkan jiwa dan raganya memberikan kebanggaan untuk keluarganya Ibarokatimil Quran Al-Fatihah. Amin amin ya Allah ya rabbal amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu tos asar ya. Tos asar ibu bapak ustadana tos ka dieu teh can. Acan. Mun atos mah sok mesian terang. Tacan dongkap tapi ieu asar tos dongkap. Urang niat heula supados urang tidak termasuk jalmi anu ngalalikeun kana salat. Sok tuturkeun sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu salati waqti asri lillahi ta'ala. Niat abdi ngahormat datangna waktu salat asar karena Allah Ta'ala. Jadi tongiluan eta nama. Saur Imam Syafi'i cing saning jalma anu terbentur dua kewajiban dina waktu nu sarua maka aya rukhsah di antarana. Bereskeun kewajiban nu keur disorang tuluy geus beres lanjutkan kewajiban berikutna. Hartina urang teh ayeuna teh kabentur ku dua kewajiban. Ngaji kewajiban, salat oge kawajib dina waktu nu sarua jam 3:30. Maka bereskeun heula ngaji tuluy we salat. Tapi saumpami ustadnana diperkirakeun datangna jam 4 atanapi jam 4:30 eta nu matak ngajadikeun urang bakal moal salat asar maka salat heula salagi nungguan ustadnana datang kitu pikihna teh ece tong mentang-mentang ayeuna urang keur ngaji bereskeun heula ngaji kumaha lamun beresna tepikeun ka jam 6 pake ustadnana nyaritana halo. Salat asar berarti kali 2 rakaat. Kade. Halo. Araya keneh. Matak engke upami ustadana teh can dongkap salat asar heula upami tos dongkap urang taikeun terus bereskeun dipikeun ka jam 5. Kitu. Siap henteu? Heeh.
Tah ayeuna ieu aya naon ieu teh? Oh aya santunan. Ieu Sohibul Hajat, Sohibul Bait bade ngayakeun santunan atos aya data-datana. Sajabina ulang tahun oge nya ieu teh bade santunan ka murang kali yatim luar biasanya Pak Jaja. Ka murang kali yatim atana ka nini-nini. Agni Azka, oh emang budak atuh. Dalam ini mah ngaranna Odah Emoh Ici. Berarti emang budak. Nah, sekitar 37 luar biasa. Alhamdulillah. Ibu-ibu mudah-mudahan ieu Sohibul Hajat cing barokahnya. Sate acan santunan abdi rek ngabagi heula cai ah. Rek ngabagi cai ieu. Ieu cai pesantren abdi ibu bapak bilih perogi ieu cai. Ieu teh cai alkalin anu ngagaduhan pH 9,8 sami sareng air zam-zam. Jadi lamun ibu areueut ieu insyaallah moal haus. Ieu teh cai alkalin ibu, cai anu tiasa mendetoksifikasi penyakit dina awak, ngaluarkeun penyakit dina awak, ngaluarkeun racun dina awak. Lamun eueut ieu insyaallah bakal sarehat, anu teu sehat oge anu teu damang bakal daramang. Amin atuh. Sababiah areueut ieu. Tah ieu teh manfaatna ya dangukeun. 1, membuang racun dalam tubuh. Dina awak urang teh aya racun ibu-ibu, bapak-bapak. Seueur teuing tuang nu amis-amis numpuk racun jadi we penyakit ngaranna diabetes. Lamun ka seueuran teuing mam nu gurih-gurih numpuk racun jadi we penyakit ngaranna kolesterol. Tah upami eueut ieu moal diabetes, moal kolesterol bakal daramang. Amin atuh. Melawan infeksi teh asupna kuman jeung virus kana awak nu ngajadikeun urang bakal gering. Tak eueut ieu moal aya infeksi nu asup bakal sehat. Memperbaiki organ tubuh yang rusak. Apabila ibu bapak organ tubuhnya paburisat dirapihkeun ku ieu. Menyehatkan jantung. Tak ibu-ibu garu jantung? Oh henteu mah maot atuh. Menyehatkan kulit, wajah dan mata. Mengatasi berbagai masalah kulit di wajah seperti jerawat, balas bogo, kokoloteun, lepet, karijut, kusam, geuneup. Tuh ya berarti cocok yang nini-nini ya. Nini-nini apabila nini kulitnya lalenyet. Maka nini upami eueut nini akan cangker kembali ya. Tidak akan lalenyet. Artinya upami nini eueut bakal bertahan ke nini-niniannya ya. Mencegah sakit sendi, peragi nyeri awak, memperbaiki gangguan kesuburan, memperlancar BAB dan sistem pencernaan, mengobati kanker dan tumor, menormalkan kerja kelenjar dan hormon, mengobati stroke, asam urat, ginjal, liver, diabetes, asma, kolesterol, kurang darah, darah tinggi, menormalkan gula darah, darah kental, menambah tenaga, mengurangi stres. Wah, seueur pisan manfaatna hoyong. Eta arek ka mana? Arek ka mana? Arek ka mana? Oh, arek sarolat teh lah. Halo? Ieu teh cai teh ibu-ibu, cai obat lain cai doa. Nya, upami ibu beramal jariah 20.000, insyaallah ieu teh jang masjid abi teh keur butuh heuh bener eta. Keur nyieun masjid abi teh. Nya, pasantren keur nyieun santri abi teh ayeuna teh alhamdulillah taharus binikmat. Nembe aya 800 sarolat teh di aula can boga masjid, ayeuna teh keur ngabangun masjid. Mudah-mudahan cing barokah amin atuh. Mata upami ibu berjariah ka dieu 20.000 na jadi masjid, caina jadi obat. An omat tong dicampur jeung cai biasa nya. Sabab imah cai obat. Insyaallah eueut ieu bakal daramang sadayana. Nya 20.000 na jadi jariah, caina jadi obat. Ibu-ibu, halo, anu bade mangan henteu kudu atuh maksanya, anu bade mangan henteu sawios. Niatanana naon tadi? Jariah. Entong niat meuli, dari niat meuli mah mahal. Cai alkali sageungkeun 200.000, cai jam-jam sageungkeun 400.000. Abdi mah mirah da tidak diperjualbelikan ke umum. Nya, ieu mah kanggo jamaah nu penting calalager. Nya, insyaallah nu bade mangan henteu sawios sambil manggil murang kali yatim piatu anu bade mendapatkan santunan ti keluarga besar. Mangga ari pajaja mah bade bersedekah, ari urang mah beramal jariah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Ada ditaikeun sadayana? Ada ditaikeun sadayana Pak Jaja? Oh di dieu sok. Mangga murang kali anu terdaftar di santunan kanggo
kapayun. Mah disebatan. Ku abi disarangan ku sholawatan. Ya Rasulullah. Mangga kapayun kersana jam Alamin. Ibu bapak kumargi Ustaz Nana masih kena lumayan lami nya mending naratepan heula engke urang beri heula sakedap engke tos tabuh opat urang kadari deui. Siap. Nya. Insyaallah. Hatur nuhun sadayana cing daramang paranyang iswana. Angkatlah pananganna bil barakah arangkat pananganna cing luhur balikeun dadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu